Barudak tos kokocok teh acan. Enggeus Ibu, enggeus. Alus, sok ngadaroa heula sesuai agama masing-masing. Bismika Allahumma ahya bismika amut. Eh, si gendut mah geus madang ti heula ger nya. Ngilu diuk cing. Oh, sok mangga mangga. Amin. Hah? Sia neangan naon nya? Ieu sendok aing euweuh geuning nya. Di dieu euweuh. Geus make leungeun we atuh aleman. Deuleu urang tah. Aing mah dahar ge jeung sarimi, kumaha make leungeunna tolol. Kudu make sendok atau garpu. Tah pake suluh. Wis nuhun memey memey nuhun nuhun sami-sami. Emang sia bisa nya makena? Oh. Hihi. Gampang kieu mah kos apal we aing sia mah. Heueuh atuh sok buktikeun bisa mah. Aing diajarkeun ku si Mang Iz, penggemar hakanan Jepang. Sok ngahakanan sushi make suluh. Jadi aing bisa makena. Emang heueuh, urang ge sering ngahakanan nu kitu mah. Lanceuk nu sok meulian. Daang di imah make leungeun deui urang mah. Betul betul betul, lebih gancang deui. Kumaha sia we lah anjing, capek aing mah. Am nyam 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 am. Alah anjing tolol. Endi cenah bisa sia teh sirit? Emang si paling bisa sia mah nya. Kaneng lah. Padahal make suluh mah gampang tolol. Yeuh deuleukeun aing geura di tutorialan. Am nom nom am nom nom. Anjing itu euy. Nom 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 nom. Om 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 om. Wow, gancang pisan cenah ngahakana. Geus biasa aing mah tuh orang Cina. Da make suluh daharna ge. Aing ngajaran lah sugan bisa. Meh mana emang masih boga sumpitna teh itu. Aya. Loba. Wah. Wih, ini loba. Si jeung naon mah loba-lobanya. Ma aing ngasupkeun kana kantong. Da si memey mah sok pohoan, sok nyandung jigana teh. Jadina amana sok ngasupkeun kana kantongna tah. Meh teu pohoan mah suluhna teh. Oh. Cing aing hayang hiji. Ih, anjing, nah teu bisa-bisanya. Teu bisaeun sia make dia aing ngajaran yeuh. Tah deuleu kieu tah. Wah, deuleu bisa teu sia goblok. Naon curang? Eta mah badak tuh tololnya heuh gampang. Sok cokot sangu moal bisa geura sia mah. Yo deuleu. Ya kitu sia goblok. Yo. Wah, anjing hayam aing. Hei. Wah. Anjing murag. Sok aya-aya wae atuh. Alah anjing, hayam aing murag. Tong dicokot atuh kotor. Ih, gara-gara sia tangkurak. Ih, geus tong ngamuk. Tanya tuh nu aing.